Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil waghfir lana واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك كلهم. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi sallallahu wa ala alihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa salama tasliman katsira. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayah. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi salatu wasalam, talabul ilmi fariidatun 'ala kulli muslimin wal muslimah. Al-hadis la nabiyya ba'da. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan segala kenikmatan kepada kita semua, sehingga pada hari Selasa di bulan suci Muharram ini kita masih diberikan nikmat iman wal Islam, diberikan nikmat sehat wal afiat, diberikan kemudahan dalam talab ilmu. Tiada lain itu adalah berkat cinta kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita, yang mudah-mudahan kehadiran kita di majelis ilmu ini senantiasa diampuni seluruh dosa-dosa kita, amin. Diluaskan rezeki kita, amin. Yang sedang sakit Allah sembuhkan, amin. Kemudian Allah tambahkan nikmat kepada kita dan Allah mengijabah segala hajat-hajat kita, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tidak lupa salawat dan salamnya kita limpah curahkan kepada junjungan kita, yakni baginda alam habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in dan tabi'atnya, para alimin ulama, kepada guru-guru kita, dan sampailah kepada kita agama yang mulia ini. Mudah-mudahan kita semua kelak di yaumil qiyamah mendapatkan syafaatul uzma dari beliau, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu-ibu sadayana rahimakumullah, dina dinten ayeuna insyaallah dina santen ayeuna abdi bade ngabahas satu acan kanu kitabul adab, bade ngabahas salit ini perkara tentang keutamaan daripada bulan suci Muharram. Seharusnya ini yang dibahas oleh para guru-guru kita,
bagaimana indahnya bulan suci Muharram. Muharram ini merupakan bulan pertama dalam kalender Hijriyah. Jadi kalau kita menemukan 1444 itulah bulan Hijriyah. Tapi kalau kita menemukan 2022 itulah namanya apa itu? Masehi. Ya, Masehi itu artinya bulan nasional. Nah, kemudian kenapa dengan Muharram ini? Apa istimewanya bulan Muharram ini? Ini yang perlu Abiyah sampaikan supaya kita itu tahu bahwa setiap bulan yang ada di dalam agama Islam itu memiliki sejarah yang sangat luar biasa. Sejarah yang begitu indah. Bahkan di dalam kitab Al-Fadha'il ini ya pada halaman ke-32 karya Syekh Ibnu Marwah rahimahullah taala disampaikan bahwasannya salah satu keutamaan dari bulan suci Muharram ini adalah pada tanggal yang ke-10-nya. Banyak keutamaan yang lain, tapi tanggal 10 yang telah lewat kemarin itu namanya 10 Muharram atau disebut dengan hari Asyura. Karena pada bulan Muharram itu kita sering menyebutnya, kalau alimil ulama itu manggilnya adalah Yaumul Ashri. Ya, artinya hari yang ke-10, Yaumul Ashir. Dan ada istilah juga Yaumul Ashir. Ya, dua kalimat tersebut itu sangat mirip, bahkan berasal dari akar kata yang sama namun mempunyai maksud yang berbeda. Kemudian dinamakan juga bulan suci Muharram pada tanggal yang ke-10 ini disebut dengan Yaumul Ashura karena bertepatan dengan tanggal 10 bulan Muharram. Sedangkan ini beberapa pendapat menyampaikan kenapa tanggal 10 itu istimewa di dalam Islam, tanggal 10 Muharram ini. Nah, ini yang perlu kita ketahui nih ibu-ibu ya, supaya kita itu memiliki arti dan makna bahwa ulah liwat-liwat ke bulan Muharram teh naon sih gitu ya. Bahkan kadang-kadang bisa jadi tidak ada perayaan apa-apa. Di sini di Pondok Riyadhah ini alhamdulillah kita senantiasa membangkitkan syiar-syiar Islam bahwa setiap bulan itu memiliki keistimewaan yang sangat luar biasa, terutama dalam kitab Kanjun Nazah wa Surur gitu ya. Nah, pada tanggal atau hari yang ke-10 bulan suci Muharram ini Allah Subhanahu wa taala memuliakan 10 orang nabi. Ya, memuliakan 10 orang nabi. Jadi ada 10 nabi yang Allah muliakan pada bulan suci Muharram, hari atau tanggal yang ke-10. Ya. Kalau kita tanggal 10 kemarin, hari Senin itu pas tanggal 10, sekarang tanggal 11 Muharram. Yang pertama yang harus kita ingat adalah ketika itu nenek moyangnya manusia siapa ibu-ibu? Nenek moyangnya manusia. Kakek moyangnya siapa? Iya, Nabi Adam alaihi salam. Allah sudah larang tidak boleh makan buah khuldi. Eta kubah bae dirayu ku istrina, yakni Babu Hawa atau Sayyidina Hawa, ya Sayyidatina Hawa alaihi salam, istrinya Nabiullah Adam alaihi salam. Akhirnya keduanya itu memakan buah khuldi, ibu sadayana. Ketika itulah ya tahu bahwa melanggar perintah Allah adalah perbuatan dosa, maka timbullah doa pertama di alam dunia. Doa permohonan ampun di alam dunia. Kira-kira ibu tahu tidak ini doa pertama permohonan ampun Nabi Adam alaihissalam kepada Allah Subhanahu wa taala? Ada yang tahu apa tidak nih kira-kira ibu-ibu? Ya. Itu yang sering kita baca, para kiai pun selalu membaca, tidak pernah melewatkan doa ini. Jadi doa pertama ketika itu Nabi Adam bersujud kepada Allah, ya Allah, abdi hoyong nyunkeun dihampura. Soalnya sudah melanggar perintah Allah. Maka timbullah dengan doa yang sangat mulia yang kita kenal dengan lafaz seperti ini. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Hafal ibu-ibu. Ya, itu adalah doa dari bapaknya seluruh umat manusia. Makanya umat Islam hebat. Ya, doa anu zaman baheula inget bae sampai ka ayeuna apal bae. Ya, itu pala doanya Nabi Adam alaihi salam. Ya, maka pada tanggal 10 Muharram inilah Allah Ta'ala menerima taubatnya Nabi Adam alaihi salam.
Jadi setiap tanggal 10 itu kita harus ingat, kalaupun ingin merayakan pertaubatan, maka yang paling afdol adalah pada tanggal ke-10 bulan suci Muharram. Yang kedua, Allah Ta'ala mengangkat Nabi Idris alaihissalam ke tempat yang paling mulia. Ibu tahu Nabi Idris alaihissalam? Kurang mana aja. Kurang leles boleh. Ya. Ternyata ibu-ibu sadayana, manusia pertama di alam dunia yang mengajarkan menjahit, ngaputan, itulah Nabi Idris alaihissalam. Eta guruda pasti eta mual salah, eta guruda pasti Nabi Idris alaihissalam mual pahili. Jadi urang di ayeuna tiasa ngaputan, iya aya acuk kitunya. Pokona mah angguan urang teh eta urang lamun dipikir, heuh sahanya anu ngamimitian itu Nabi Idris alaihissalam. Manusia pertama yang mengajarkan manusia tata cara ngajahit teh ya, ngaputan teh ya, Masya Allah. Jadi lamun di urang anu tiasa ngajahit, ngaputan, eta pasti guruna Nabi Idris alaihissalam. Nyambung ka itu. Jadi luar biasa. Sok aya ngamimitian age, moal mungkin ujug-ujug aya pasti ada asal mula penciptaan. Anu katilu, Allah Ta'ala menyelamatkan Nabi Nuh alaihissalam ketika terjadi banjir. Ya, ini Nabi Nuh alaihissalam, Masya Allah ya, itu suka ada kisahnya teh ya gitu ya. Apalagi memiliki anak yang durhaka juga, sudah musyrik kafir juga ya, tidak menentang. Jadi lamun ayah diurang, ini Nabi Nuh alaihissalam ini Masya Allah ibu-ibu, arek kurang kumaha dakwah nage hampir 1000 tahun, dakwah hampir 1000 tahun ngajakan gitunya umat supaya menyembah Allah, tapi nuiluan paling seueur 100 jalmi. Padahal reak-reakan subur eta jalmi di alam dunia pada masa eta. Ya. Tapi Masya Allah ku Allah diuji Nabi Nuh alaihissalam teh, naon diujina? Anakna Kanan gitunya. Lain kadudung bapana syiar Islam malah jadi kafir. Jadi ulah salah lamun aya kiai, aya ustad, gitu aya ustazah, anakna neueur Badung, nabi ge komo. Sagede nabi be anakna ge bisa Badung, bahkan bisa kafir jeung murtad. Komo urang tibang bapana kiai. Kadang-kadang pan tadi teh urangnya aya teh mah santeun dah kitu, ai bapana kiai mah mama anak ustazah mas hanteun itu anakna koyong mah bager. Tapi pada kenyataan ibu-ibu sadayana itu terjadi zaman dulu nabi kayak gitu. Sagede nabi anu mulia anu jelas nabi, anu ngaran nabi kan santeun yang ka surga mah geus pastieun. Gitunya. Eta diuji ku anak-anakna Masya Allah model gitu. Tah makana urang lamun ningali zaman ayeuna para alimin ulama anakna bararadung keneh, tah eta mah geus teu aneh gitu, ulah sampai kaget urang. Tah anu kaopat gitunya, anu kaopat Allah Ta'ala menyelamatkan Nabi Ibrahim alaihissalam dari pembakaran api gitu ya, pada zaman dulu itu namanya Raja Namrud ya. Makanya mujizat Nabi Ibrahim alaihissalam adalah tidak mempan dibakar api ya. Urang mah diduruk digana asap boa gitunya. Tapi Nabi Ibrahim alaihissalam disebut dengan bapaknya para nabi, Masya Allah. Dirag-ragan tiluhur menara jepret. Urang mah jigana ulah mapan eta urangnya. Tiluhur kenteng oge jigana buang geus rada nya gitu. Eta mah tiluhur menara anu luhur anu tinggi diragakeun, hirup keneh, diduruk hirup keneh bae. Tah ieu aya hiji kisah, makana urang teh disunahkeun maehan cak-cak. Tina sadaya salah satu anu aya di alam dunia kabeh eta niup seuneu supaya parem, soalna aya manusia anu mulia keur diduru. Tapi hiji binatang ieu saur alimil ulama can sebagian pendapat eta hiji-hijina eta cak-cak. Eta mah teman tuan mawa cai, teman tuan yuk kalah jeung seurikeun. Makana aya di riwayat barang siapa anu maehan cak-cak sakali jebret eta paeh cak-cakna maka pahalana subhanallah luar biasa gede pahalana eta. Jadi cak-cak teh masalah makana urang lamun molotot cok nyisingan, maafnya bahasa kasar mah celek anu sok catuna mun sok pas eta kadang-kadang sok mindeng
Memang geuleuh ka jalma eta makana disunahkeun ku baginda Rasul lamun mendakan kudu nama eta teh dipaeh cuma sakali paehan kitu nya ulah disiksa. Ulah teh dicacakan heula, dipoto digeuretan heula, terus diuapkeun. Kitu nya. Jadi binatang teh anu sunah bisi bae anu nerangkeun kitu nya. Di mana eta aya keteranganana. Jadi aya nu binatang memang haram dibunuh, ada yang memang sunah dibunuh. Salah satunya adalah cicak. Selain daripada ular teh kudu kalajengking, kelabang, gagak, etanya anu kudu di ibaratna lamun panggih di mana bae kudu dipaehan gitu kasar nama. Nah, gitu ya. Jadi tanggal 10 Muharram teh luar biasa. Tanu kalima Allah Ta'ala menerima taubatnya Nabi Daud alaihi salam. Itunya anu kagenep Allah mengangkat Nabi Isa alaihi salam ke langit. Itunya aya keneh di langit. Mungkin diturunkeun deui di kitab Dapoikul Akbar, di kitab Kafirillah disampaikan ke Nabi Isa alaihi salam turun deui ke alam dunia. Naon tugasna? Kahiji ngahancurkeun salib. Waalaikumsalam. Kitunya. Nanti mengajak manusia supaya menyembah Allah. Anu ka-7 Allah Ta'ala menyelamatkan Nabi Musa alaihissalam dari Raja Fir'aun. Dan pada hari Asyura Raja Fir'aun tersebut ditenggelamkan oleh Allah di Lautan Merah. Jadi eta luar biasa bunya. Tanggal 10 Muharram teh banyak kejadian-kejadian yang luar biasa hebatnya. Jadi Nabi Musa alaihissalam oge anu keur diudag-udag ku Raja Fir'aun ka tengah lautan. Eta teh terjadi tanggal 10 Muharram. Islam luar biasa, makanya kenapa di Islam itu banyak yang hafiz Quran. Quran teh seueur nu hafalkeun kunaon? Karena diberikan kecerdasan. Orang yang ingat kepada Allah teh cerdas, cerdik, pintar. Coba anu Kristen ayeuna aya nu hafalkeun Alkitab moal aya. Agama Hindu Buddha aya nu hafalkeunnya kitab-kitab mah moal aya nu hafalkeun ngolotok. Islam umur 6 tahun ge tuh ningali lamun RCTI nu TV geuning. Sok benaheun eta seueur anu murotal teh anu hafal hafiz Quran. Kunaon alasanna? Islam aja agama bener. Inna dinna indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang paling benar yaitu agama Islam. Makana rupanya SG sakitab kitab suci Al-Qur'an apaleun bae kitunya. Anu kadalapan Allah Ta'ala menyelamatkan Nabi Yunus alaihissalam dari perut ikan nun. Itu pada tanggal 10 Muharram. Jadi eta aya laut panggede-gedena di alam dunia tah eta sampai perasaan Nabi perasaan Nabi Yunus mah eta ukur 3 poe 3 peuting di jero patuangan laut. Aya horengan pasti kaluarkeun, buah disemburkeun kitunya eta geus beda deui di luar teh ya. Makana makanan pertama anu dimakan ku Nabi Yunus alaihissalam ketika dikeluarkan dari perut ikan nun nyaeta walu. Eta makanan Nabi, ibu-ibu sadayana makanan orang salah umah ada reba, ngadaharan walu. Eta makanan Nabi Yunus alaihi salam. Luar biasa. Aya mimitina sadayana ke urang, kunaon ieu teh tiba-tiba coba urang lamun hirup zaman baheula pantah terang mana nu mabok mana nu henteu. Leres teh ibu-ibu. Urang pantah apal ieu. Pas kalian ningali aya buah, aya runtuyan, aya jantungan eta naon ngaranna. Pak urang dipikir mah ieu ngaranna cau, kok di ngaranan cau? Di mana eta sagala anu aya benda-benda di alam dunia ieu anu masih ngaran nyaeta Nabi Adam alaihi salam. Jadi ulah berpikiran mah kitu, ieu ngaranna buah nangka. Eta anu nyebut buah nangka nasaha mimitina? Itulah Nabiullah Adam alaihi salam, bapaknya para nabi, bapaknya seluruh umat manusia. Gitu. Kabeh ge aya asal mulana. Kitunya makana lamun urang apal sejarah zaman baheula mah urang teh hirup teh asa masyaallah nya urang lamun teu apal nanaon, teu inget nanaon, asa ngambang. Gitu. Urang lamun apal masyaallah ieu horengan imameuna Nabi Yunus alaihi salam, ieu imameuna nabi ieu masyaallah kan luar biasa. Jadi urang ketika ningali walu teh ya Allah, baheula Nabi Yunus sama ieu kitunya ayeuna urang orang biasa makan ini alhamdulillah. Orang kota belum tentu makan waluh ibu-ibu sadayana, tapi di urang mas umum waluh masya Allah, mas di sopan teh ya, di kulup teh ya, di kolok teh ya, terus ibu-ibu enak pastinya gitu. Ta'anu kasalapan Allah Ta'ala mengembalikan kerajaan pada Nabi Sulaiman alaihi salam. Kitunya Nabi Sulaiman pernah ditipu etaku
ku iblis gitunya. Singkat cerita, setelah penipuan maka Allah kembalikan kembali kerajaan Nabi Sulaiman alaihissalam. Iraha eta di tanggal 10 Muharram. Masya Allah, ulama mah hebat bu. Kalau sudah kenal dengan Allah, apal sejarah, mual bisa leungit tinu masakanna, tinu ingatanana. Jarang dibahas menurut alimin ulama, tapi ini merupakan sejarah yang sangat istimewa. Bahkan yang ke-10, Allah Ta'ala memberikan jaminan pengampunan kepada Nabi Muhammad SAW, baik yang sudah terjadi maupun yang belum terjadi. Jadi Rasulullah SAW dihampura segala dosa-dosana gitunya eta teh pada tanggal 10 Muharram gitunya. Bahkan di dia tinu kitab Tanbihul Ghafilin disampaikan, diriwayatkan dalam sebuah hadis, ada apa dengan tanggal 10 Muharram? Maka di sini sesungguhnya baginda Rasul itu menjelaskan Allah Ta'ala mengutamakan hari Asyura dibandingkan hari-hari yang lain. Kenapa alasannya? Kemudian baginda Rasul beliau menyampaikan kepada kita nih ibu-ibu sadayana, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu menciptakan langit, 7 lapis langit dan 7 lapis bumi itu tanggal 10 Muharram. Urang ge kan harus bener aya taneuh ku Gusti Allah ira hadijieuna. Pan meureun sakala benda aya nyieuna, ya ge abi tadi disodoran ku Umia Cai bieu keneh jadi apal. Tak urang pertanyaanna eta aya langit anu ngadameng, anu ngadameng ira 10 Muharram. Makana kamari teh kejadian luar biasa. Jarang aya nu hafal di urang, masyaallah urang hafal di ya Allah ya Rabb tanggal 10 Muharramnya. Ieu teh Gusti Allah didamelkeun 7 lapis langit, taneuh 7 lapis taneuh kahandap. Alhamdulillah gitunya. Kemudian Allah Ta'ala pada tanggal 10 Muharram menciptakan gunung-gunung nu aya di alam dunia ieu aya 1000 gunung, 2000 kabeh gunung-gunung nu aya dalam dunia Gusti Allah diciptakan tanggal 10 Muharram. Kemudian Allah Ta'ala itu ya menciptakan lautan-lautan, samudra, pantai sawarna, termasuk pantai Bayah, Pelabuhan Ratu, kabeh pantai nu aya di alam dunia ieu Gusti Allah diciptakan tanggal 10 Muharram ibu-ibu. Gitunya. Makanya ulama masuk seueur naon tafakur tadabur alam, lamun urang ka alam teh lain siga urang ngadon ulin babacakan doang. Ulama masuk cing ningali alam dunia, Masya Allah ya. Ieu teh didamelna tanggal saanu ibaratna bulannya bulan anu, Masya Allah luar biasa ibu-ibu. Kemudian Allah Ta'ala menciptakan Lauh Mahfuz ya dan Al-Qalam pena. Ya makanya yang pertama Allah ciptakan gini. Ini dalam kitab Sirul Asrar karya Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Zilani. Gitunya. Jadi lamun urang harus terjadi abia misalkan alam dunia teh kumaha mimitina ieu pernah teu ibu pemikiran kitu. Jadi pertama itu ada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian keluarlah cahaya Allah, itulah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Sakabeh benda anu aya di alam dunia ieu sadaya makhluk eta tinu cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tinu kitab tadi teh Sirul Asrar. Itunya aya keteranganana. Termasuk di sini baginda Rasul menyampaikan bahwa Allah Ta'ala pun menciptakan Nabi Adam alaihi salam, menciptakan Sayyidatina Hawa alaihi salam itu pada tanggal 10 Muharram. Bahkan Allah Ta'ala menciptakan surga pada tanggal 10 Muharram. Allah Ta'ala memasukkan Nabi Adam alaihi salam ke dalam surga itu pada tanggal 10 Muharram. Tuh Masya Allah. Jadi seueur maknana horeng eta karak tanggal 10 encan dibahas tanggal salapana, encan dibahas tanggal encan bulan anu sanesna. Bulan Ramadan nanti tanggal 1 sampai tanggal sekian. Masya Allah. Ngabahas begitu be urang ibu-ibunya, Masya Allah. Jadi seolah-olah urang teh nya Gusti, urang ge auna-naonan asalnya. Ningali kitu mah. Korengan masalahna ge aya manfaat dari urang hidup dalam dunia aya manfaatna kira-kira ieu. Makanya urang teh kudu diregepkeun ieu. Hirup teh sakeudeuh ibu-ibu sadayana, sakeudeuh ge urang Masya Allah.
Itunya di alam ruh kembali masuk ke alam rahim, ke alam dunia, alam kubur, selesai. Tinggal nanti di sana itu pertimbangan yaumul mizan. Tinggal masuk neraka dan surga nanti. Itunya. Tak kemudian pada tanggal 10 Muharram Nabi Ibrahim alaihi salam dilahirkan dan bahkan selamat daripada api pembakaran. Gitu ya. Nabi Ismail tah akikah teh eka kapupurkan Nabi Ismail anu bade dipencit gitunya. Tapi terjadi digantikan kumbe geuning. Tak eta teh tanggal 10 Muharram gitunya. Allah Ta'ala menenggelamkan Raja Fir'aun juga pada tanggal 10 Muharram. Allah Ta'ala menghilangkan penyakit Nabi Ayub alaihissalam anu hampir 7 tahun borok Nabi Ayub alaihissalam, hancur, kulitnya berkelupas, dagingnya narahul keluar darah bercucuran di gembrong laleur, pokoknya nama agama moal aya jelema anu wani ngadeukeutan. Ya, mungkin manusia pertama yang buduk di alam dunia. Gitu ya. Beliau jadi urang lamun tiba kata manggegetrek saeutik bae malah atuh sabar. Nabi Ayub alaihissalam nya nabi soleh rajin salat, diuji keneh buduk rajin raget geretihan. Nya eta urang mah sebul salat karek diarakel doang malah ieu ulah kudu maido. Tibang keremian bae mah. Kitu nya. Nabi Ayub mah masyaallah. Ketika Allah menguji badannya hancur, bahkan bau busuk. Apa permintaan Nabi Ayub? Lain hayang cager. Beda jeung urang mah hayang cagur bae. Nabi Ayub teh kitu, ya Allah, Engkau boleh hancurkan dari ujung kaki sampai ujung rambut, silahkan ya Allah, tapi aku minta satu, jagalah hatiku supaya aku tetap mengingat Engkau ya Allah. Jagalah hatiku supaya aku senantiasa zikir pada Engkau ya Allah. Boleh silakan ambil tanganku, ambil kakiku, ini milikmu ya Allah, tapi aku minta satu, hati ini tolong jaga ya Allah. Makanya itu qalbun syakirun, hati yang penuh syukur kepada Allah. Itunya. Karena banyak dalam dunia ini ibu-ibu tangannya sehat, kakinya sehat, hatinya yang sakit. Ningali batur sirik iri dengki. Gitunya, batur meser nu aneh-aneh, urang geus molotot nu cireung teu bisa aya saeuting. Kunaon? Urang mah sehat badan, hatena anu mulia. Nabi Ayub alimun kitu kan bae ya Allah terjadi masalah. Tibang badosian ieu ibaratna. Gitunya. Tibang keremian ibaratna gitunya. Ya Nabi Ayub minta hatena supaya ingin dijaga terus. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah, hanya ingat kepada Allah, hati kita akan menjadi tenang. Nah, kemudian di sini disampaikan Allah Ta'ala menerima taubatnya Nabi Adam itu pada tanggal 10 Muharram, mengampuni dosa Nabi Daud tanggal 10 Muharram, terus sampai terakhir. Bahkan ibu-ibu sadayana tayo baginda Rasul menyampaikan dalam kitab Al-Fadhail gitunya. Bahkan hari kiamat ibu-ibu sadayana baginda Rasul menyampaikan itu akan terjadi pada tanggal 10 Muharram. Saur baginda Rasul ulah cikabia. Jadi baginda Rasul menyampaikan ke orang, memang tu kamu haram anu mana? Kitunya baginda Rasul moal mungkin nyampaikan miheulang ti Gusti Allah mah. Sadayana gertek nu aya di nu hatena baginda Rasul pasti digerakkan ku Gusti Allah. Leres ibu-ibu. Baginda Rasul menyampaikan bahwa engke kiamatul kubra, kiamat anu gede sakakala ditiupkeun. Alam dunia teh masyaallah hancur, langit runtuh. Ya, lautan, tsunami semua hancur, acak-acakan alam dunia ini. Kata baginda Rasul itu akan terjadi tanggal 10 Muharram. Tapi duka irah. Ulama anu apal mah di tanggal Muharram teh tanggal hiji ngesieun ulama mah. Maka aya ulamanya, naon tanggal hiji Muharram teh salat teh sieun tanggal 10 anu ayeuna urang teh kiamat. Tapi anu teu apaleun mah atuh macul-macul bae. Anu teu apaleun mah, anu dagang-dagang bae, anu ngagibah bae, jak teu apal teh sejarah. Padahal masya Allah, itunya ulama mah tara mun ningali aya ulama kok eta puasa naon namun puasa teh mah.
Gitunya lamun cik teh ngajikiran naon eta cenah aya kiai gitunya di tanggal 1 sampai bulan Muharram cenah pasti eta teh teu kaluar di masjid atau ibadah bae ngaji bae sieun eta teh kiamat terjadi tanggal 10 Muharram bulan ayeuna tapi urang geus liwat jika tahun hareup buat kiamatna atuh aja geus liwat ayeuna mah atau kira-kira di tahun hareup ulah wakanya hayong mah kitu kira hade bae lah kira hade bae belah ditu sing jauh kene gitu. Jadi aya bae nu nyampekeun cenah tanggal kapupur nu aya naon rame teh ya tahun 2012 cenah. Jangan seliwatnya encan kiamat can waktuna meureun. Kitu nya. Aya deui keterangan eta teh urang cenah 60 tahun deui ka kiamat horeng hadisna teh lemah ada anu menyebutkan hadisna teh palsu wallahu alam bisawab. Eta mah urusan Gusti Allah bae kiamat mah ngeun. Urang teh lamun disampaikeun ku baginda Rasul nya teh pepelin kangge urang. Kitu nya kudu hati-hati ieu. Minimal urang teh jadi apal 10 Muharram teh eta geus aya keteranganana eta teh kiamat tanggal 10 Muharram. Itu sahur baginda Rasul ulah cek abia itu jadi viral ieu. Maju di itu mah cenah ngabecakeun kiamat geus sapalun cenah. Ulah sok kitu ibu-ibu. Ya. Can acan geus anu aneh-aneh kitu nya. Ieu sahur baginda kitabna kitab Al-Fadail. Tinu kitab naon Kanjun Najah wa Syurur, kitab Sirul Asrar, pilarian dalam kiamat surah palun pasti. Itunya. Nah, alhamdulillah eta teh saalit pembahasan di abia mengenai keutamaan atau fadilah pada bulan suci Muharram tanggal 10. Eta yang satanggal doang. Lamun di bahasa Dena waduh, selain bahasa nu kita melila. Itunya. Tah urang ayeuna teraskeun ieu masih kene ngabahas adab ya yakni adab makan dan minum kalau tidak salah ya itu beres-beres ya. Itu ngunyah oge ngunyah teu beres-beres ya. Gitunya. Sataacan urang ieu urang tabarukan heula kanu muallif pengarang kitab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la yuqayyidu wa tudli min jami'il ma'ashi wa dhunub asyhadu wa sallallahu Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamualaikum ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamualaikum ya sayyidi ya Rasulullah. Ila hadrati Rasulullah Nabi Mustafa habibina wa syafiina wa qurratu a'yunina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi thayyibin nasil akramin wa ahli baitihi jiran anna wa tuqrabuna wa akhirah wa khususan ila hadrati wa al-mu'allim kitabul adab Sayyid Muhammad Amin bin Abdullah bin Umar bin Syekh Bakar bin Salim Alawi al-Sayyid Rahimahullah barakatuh wa karamatuhu wa syafaati al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, urang buka deui Kitabul Adab bagian adab makan dan minum. Jadi adab anu ka-18 anu ka-18. Adab makan dan minum anu ka-18. Tidak boleh menggunakan pisau ketika memotong daging yang akan dimakan. Bisi bae urang blos dicandak ku anak ku minantu jabeung hartea diajak ke restoran pas tinggalina piringnya aya peso aya sendok aya ragaji naon bae nya pinu misalkan gitunya tah saur alimil ulama urang teh teu meunang eta make peso eta kangge motong eta daging lamun eta daging hayam gitunya. Akan tetapi dianjurkan adalah dengan cara menggigitnya, ngambil dengan tangan dan digigit. Kecuali jika terdapat uzur. Uzur teh naon? Jadi di dieu teh misalkan dagingnya teh gede-gede, nya teuas hese gitunya, maka itu boleh menggunakan pisau kecil, ada khusus pisau. Aya teh urang ulah seur gaya gitunya, biasana urang di kampung make ramok 10 langsung 10 bae. Gitunya. Tasawuf Kanjeng Nabi tadi disampaikan la taqta'ul lahma bisikin fa innahu min sun'il amajimi wan hasyuhu fa innahu
ahna wa amra'u. Rawahu Abu Daud. Kata baginda Rasul, janganlah kalian memotong daging dengan pisau, karena sesungguhnya perbuatan tersebut merupakan perbuatan orang-orang ajami. Orang ajami teh nyaeta orang yang bukan suku Arab. Itunya di luar tuh orang Arab kebiasaan yang kurang bagus. Akan tetapi cara yang lebih utama adalah gigitlah daging tersebut, karena sesungguhnya lebih nikmat dan lebih baik. Itunya. Nah, jadi orang deh bisi eta baik itunya. Hukumna memang temenang. Kecuali lamun dagingna teu lihat hese, dirinya aya peso disadiakeun atuh mangga baik. Tah anu ka-18, kita itu diharuskan ibu-ibu sadayana membersihkan sisa makanan yang terdapat di piring. Ulah eta ningali abia ngabersihan piring koroh-koroh teuing cenah. Da sanes kitu. Jadi memang sunah Nabi teh eta dibersihan sampai ka lesang. Jadi bahasa kolot anu baheula teu meunang ngokoh teh ieu maksudna. Kolot mah sok mangke siroka we bahasa luar biasa pamali cenah kitu. Temenang ngokoh, temenang ieu itu bahasa naon. Tapi si horeng mah lamun diguaran eta teh aya kok keteranganana. Luar biasa. Makanya orang deh sing ade ieu banyak kebiasaan orang tua anu kadang-kadang kitu nyaku anak zaman ayeuna mah aing di mana cenah eta kitu. Buku aya keteranganana. Kitu urang beta apaleun, makanya orang anak muda mah jangan lebih merasa tahu daripada orang tua. Karena orang tua moal saeta-etana gitunya, apalagi di Islam di Indonesia teh eta didawahana teh ku para wali, ku juri anak Kanjeng Nabi, ku ulama hafiz Quran sadayana. Jadi moal mungkin ngajak anu maksiat pi moaleun. Gitunya. Tah jadi supaya piringna teh gitunya. Jadi lamun urang nganggo ramu urang ngabersihan piring sampai ka bersih lesang gitunya, supaya piring teh beristighfar. Jadi lamun piring teh eta bersih teu aya remeh teh naon nya satulang ngungkul nyesa makanan mamun anu kira-kira memang teu meunang di imam. Eta piring salami bersih ku urang maka bakal mentakeun hampura ka urang. Kitu nya piring eta benda mati eta. Urang mah moal ka kuping moal biasa ngupingan. Tapi Gusti Allah kan wallahu samiun alim wallahu samiun basir. Kitunya. Nah, jadi gitunya. Bahkan di sini disampaikan barang siapa yang makan dengan menggunakan mangkok, kemudian sisa makanan yang terdapat di mangkoknya dibersihkan dengan jari-jarinya, maka mangkok tersebut akan berdoa kepada Allah. Allahumma ajirhu minan kama ajaroni min lagi syaitan. Jadi lamun urang tiasa ngupingan mah cepil urang sapertos para wali, para nabi, ibu-ibu sadayana eta teh si mangkok teh ngadoa ka Gusti Allah anu hartosna kieu, ya Allah lindungilah orang yang tadi makan di mangkok ini dari panasnya api neraka sebagaimana dia telah melindungiku dari jilatan setan. Karena mamun namun ngokoh lamun nyesa eta di imamna ujuri. Kapungkuk teh anu naros ka baginda Rasul, ya Rasulullah lamun jalmi eta ngamam nasi, ngamam korma, ngaeuleut cai, ai judik, emam apa henteu? Emam cenah saur Kanjeng Nabi. Laju naon? Aya dua. Kahiji eta kotoran manusia atau kotoran binatang. Jadi setan teh ngamaman maafnya tai. Kurang mah dipiceun kudu mah diletakan. Makana urang punten ibu-ibu diajarkeun ku guru-guru urang lamun cebok oge beres nya aya doana. Kitunya aya doana urang cuma ulah dilapaskeun. Cukup di jero hate bari cebok bari obeh gitu. Aya sampai nu kotor ge aya doana komo anu teu kotor. Mungkin mas suatu saat abi lamun eta mah nya hoyong masih doa-doa kadaritu nyukeun pidoana bae lah. Kitu nya seueur doa-doa urang anu kadang-kadang mah sepele cik urang mah anu kieu ieu piraku ai aya mah tuh kumaha keterangan aya di dituna. Kitu nya. Anu kadua setan mah ngamam naon sesa-sesa mamun ti jalmi anu teu diseepkeun.
komo eta mah lamun kumaha bieu lamun tulang pirak urang di nya tah makana disunahkeun berdoa alhamdulillahilladzi at'amana wa saqona wa ja'alana minal muslimin gitu. Nah, anu ka-20 mengucapkan rasa syukur kepada Allah yang telah itunya memberikan makanan dan syukur kepada orang yang telah memberikan masakan tersebut. Eta adab kitunya, adab urang ka Gusti Allah kudu syukur, ka jalmi anu ngalahkeun ge kudu syukur hatur nuhun. Eta adab meskipun di jero hati urang teu kieu ya Allah alhamdulillah hatur nuhun. Eta bade dikecakeun mangga teu kitu jadi masalah. Anu ka-21 ibu-ibu sadayana tidak makan suatu makanan yang masih panas temenang karena tidak ada keberkahan di dalamnya. Ibu-ibu anu sok biasa kedeng-kedeng nya hoyong nu panas baik punten baik halal tapi moal barokah mamuna eta moal aya keberkahanana tungguan sampai ka tiis bisa urang kieu tapi nakan abia enak nu panas mah ieu seger tibang enak doang tapi moal barokah. Nah, nu sina berkah teh hiji ngajadikeun sehat wal afiat, anu kadua ngajadikeun Allah ridho, anu katilu ngajadikeun jalmi teh karunyahan ka urang, anu kaopat teh didoakeun ku malaikat Allah. Eta berkah nu kitu ibu-ibu. Jadi anu biasa bari ngakeun ngadahar congcotna teh anu panas, wayahna. Meunang halal, teu haram, cuma moal barokah. Gitu. Tah. Panima lamun panas lamun hangat mamen menang temen age lamun pak ongkong nage deh dia menya ompong madalu panas sayur panas atau makin punglah teh untuk gitunya. Jadi wayana bae mah anu rada hangat lah ulah anu cebrek-cebrek teuing atuh ulah gitu panas teuing atuh ulah pon anu aya teuing sok rada goreng biasana gitunya. Jadi bisi baik ieu aya hiji kiai temenang anu panas-panas temenang aya keteranganana ieu ibu-ibu sadayana. Iya. Naon keterangan tuh sahur Kanjeng Nabi abridu bitoami fa innaha la barokata fi. Kata baginda Rasul naon? Tiiskeun eta dahareun maraneh sadayana. Tuh Kanjeng Nabi meunang tiiskeun sahur Kanjeng Nabi. Karena sesungguhnya pada makanan yang panas itu tidak ada keberkahan di dalamnya. Hadis riwayat Imam Hakim. Oh, di kopi tah. Itunya. Makanya can dieu teh panas keneh. Nu ngadarati biasa alit ke. Anu ka-22 disunnahkan makan itu bersama-sama babacakan teh ya. Makana urang kapungkur mah nya ibu-ibu sakedeung-kedeung babacakan eta pahalana agung ibu-ibu luar biasa. Gitu. Abi ge lamun ka mana mah hayang ibu babacakan resep teh bari ngomongkeun batur. Pas sok teu pati ngeunah teh lamun baralem pan biasa sok ngomong bae cenah gitu teh resep teh ya biasana. Gitunya. Jadi lamun urang emamna sasarengan sapertos kamari ibu-ibu ngabantosan masak di dieu urangnya memperingati Muharram teh Masya Allah eta teh bakal ngundang turuna keberkahan ti Gusti Allah. Allah teh seneng lamun ibarat jalmi teh mah ningalikeun alah arakur sadayana bunga. Urang ningali putra-putri urang emam adik kakak nanya babarengan bunga anu hate bu. Komo Gusti Allah ningali makhlukna sapertos urang emam bari geus ngunyah ngenyok kitu nya uapna gede sagede gelas. Ayo malu-malu celek obat tuh uapkeun kabeh. Eta Gusti Allah ningalikeun si eta nya gitu. Urang makan teu desa ningali Gusti Allah makan Masya Allah luar biasa. Tak keterangan kumaha saur Kanjeng Nabi ana rajula qala ya Rasulullah inna naqulu wa ma nasba'u qala fala'alakum taftarikuna an ta'amikum istami'u alaihi wadhkuru ismallahi yubaraku lakum rawahul Hakim. Sesungguhnya seorang laki-laki berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah kami mah geus daharan tadi ya Rasulullah gitunya. Tapi kami mah merasa asa camplangan teh mamna teu meuni rasa cenah. Jadi aya hiji lalaki curhat Kanjeng Nabi ya Rasulullah. Di mama ieu dahareun lain ku teu seueur mamun. Tapi asana siga lapar bae teu meuni rasa kitu nya.
Terus saur Kanjeng Nabi ditanya, "Ai maneh mamna sareng saha?" Nyalira bae. Tah ayeuna mah makanlah secara berjamaah. Makan aya namanya botram, babacakan, mayoran. Eta sunah Nabi. Lamun aya jalmi anu nyebut ieu, eta mah budaya bid'ah, eta mah itu aya hadisna jelas. Ulah sieun ibu-ibu. Memeh puasa matos lebaran babacakan sunah Kanjeng Nabi. Ngenai urang mah tadi teh sok diinget-inget biasana ieu urang matos lebaran sok babacakan cenah kitunya. Ayeuna tepkeun mah teu meunang sebenarnya bisa iraha bae. Nabi kan menyebutkeun kudu beres ieu maksud henteu. Ngan cuma urang lamun niat babacakan bae, arek di sawah, arek di huma, arek di lembur, eta ibadah luar biasa, masya Allah. Jadi urang pantes bae saur alimin ulama Islam mah sagoreng-goreng nake amalna ka surga bae. Babacakan bae bari ngomongkeun batur. Eta teh bae kasebut. Anu ngomongkeun anu teu mah henteu kitu nya. Jadi urang lamun imam nyalira bae kumaha menang ngan cuman dicapna jalmi anu sombong saur Kanjeng Nabi oge sifatna goreng patut kitunya. Kecuali tadi teh urang arek kahiji urang punten di imah teh ukur aya uyah urang aya ngahiji samaruh gitulah pokona namanya. Ayeuna meuni kene sorangan bae menang aya kitu mah. Bisi eta be urang nya dahareun loba. Lauk hanut keneh ka ambeuk eta nam pelenghir. Masya Allah. Tapi na sorangan bae, blok bae gitunya. Tah eta teu meunang, eta urang kudu ngajakeun lamun tiasa mah gitu. Tapi ieu teh inget babacakan teh sunah sanes wajib bisi kieu. Urang kudu babacakan teh kitu, babacakan ge bisa sareng keluarga. Urang sakanya bapana, ibuna, putra-putra sami kene babacakan gitunya. Anu ka-24 tidak boleh makan terlalu banyak. Cikolo teh mah ulah loba-loba jang bisi kamarakaan. Kamarakat teh aya keteranganana ibu horengan male seukur bae. Ibu teh lamun nyarios ulah loba-loba teuing jang mamna neng mamna eta ibu teh tosiah dakwah. Ibu teh ngajarankeun perintah baginda Rasul. Luar biasa Bu. Dakwah male tugas para kiai bae. Eta ge dakwah sami ngeun bahasana bahasa urang sanes bahasa kiai. Urang mah meureun tiasa bahasa hadis mah bahasa ayat Quran moal tiasa. Ku nyebut kitu ge jang ulah seuseuh bisi kamarakan eta ge sunah baginda Rasul. Naon keteranganana mamala'a adimayun wa an syarra min batni bihasbibni adama uqulatun yukim nasul bahu fa in kana la mahalata fa ulusun li ta'amihi wa sulusun li syarabihi wa sulusun li nafsihi. Tidak ada wadah, tidak ada tempat anu paling berbahaya kangge jalmi nu aya di alam dunia nyaeta jalmi anu memang eta teh hayang naonnya mamna teh pohara. Memang eta mah pohara eta mah. Di pikiranna emam bae, teu mikiran umat, teu mikiran naon. Nya, cukuplah bagi manusia beberapa suap makanan saja yang bisa menguatkan, menegakkan tulang punggungnya. Dan jika pun harus lebih dari ukuran tersebut, maka jadikanlah sepertiga dari perut itu untuk makan, sepertiga untuk minum, dan sepertiga untuk nafas. Artinya temenang kamarakan. Ulah sampai itu bisa ngarenghap. Komo musim bulan puasa mah. Kadang-kadang sok maghrib biasa kalau luar lagi mah berusuh. Gitunya. Tapi gegak begitunya. Eta temenang berbahaya soal Kanjeng Nabi oge gitunya. Tak iya Imam Syafi'i teh salah sahiji imam madhab. Kahiji Imam Malik, Imam Hanafi, kedua Imam Maliki, katilu Imam Syafi'i, kanu kaopat Imam Hambali. Imam Syafi'i teh nyarios kieu, aku tidak pernah makan sampai kenyang selama 16 tahun. Urang arek-arek wareg mieun seureun Imam Syafi'i mah. Urang masuk arek-arek geuning kagok. Iya Imam Syafi'i 16 tahun Bu. Nahan. Jadi urang teh jadi kira-kira kieu. Urang teh lamun hoyong wareg kudu 5 centong misalkan. Di urang geus kira-kira 2 centong bae supaya pertengahan urang eureun. Kata Imam Syafi'i 16 tahun. Gitunya.
Tanu ka-25 mencuci tangan sebelum dan sesudah makan. Eta sepele cik urang manu kitu. Jangan gara kocok heula. Bisi eta aya naon menang ti manah kitunya. Eta bahasa urang padahal eta aya perintah nanti kanjeng Nabi ya. Al wadu'u qabla ta'am yanfil faqra wa ba'dahu yanfil lama. Gitunya qauluhum Allahumma bi fathil lam ay junuda wa sigharud dunubi. Gitunya manfaat mencuci tangan sebelum makan adalah dapat menangkal kemiskinan. Jadi kieu abia lamun urang sataacan mampu kokocok mohon. Terus fungsina naon selain tinu urang ngabersihkeun panangan bisi seueur panyakit kelebet kerupa tuangan eta teh saur alimin ulama gitunya terutama saur baginda Rasul eta teh bisa mencegah kemiskinan gitunya. Jadi lamun hoyong beungar kudu rajin cuci tangan gitunya. Dan mencuci tangan setelah makan dapat menangkal penyakit gila. Rata-rata anu jadi jelema edan eta lamun beres kemam tara cuci tangan. Makanya orang biasa kan putar-putri orang supaya ulah garelo gitunya. Ulah garelo. Gitunya. Kudu cuci tangan setelah makan. Jadi orang lamun sataacan emam cuci tangan eta teh urang bakal terbebas dari miskin. Lamun urang saatos emam cuci tangan urang teh bakal hade. Artinya teh turunan urang teh moal aya anu edan, anu gelo gitu. Eta manfaatna saur Kanjeng Nabi gitunya. Atau sorenya. Nu edan mah tara sok tingalikeun be. Gitu. Nu edan mah tara kocok-kocok acan. Bopor mikir kocok itu mun ngaran edan. Gitunya. Eta abia kawarung huni nganter umia sakola. Eta aya nu edan tapi meni beradab nu edanna. Pameur nu ngaranna ke edannya sacarana pan rangsudna bae teuing mandi teuing henteu. Eta mah abia keur emam di pinggir kamar mandinya, di pinggir masjid aya kamar mandi keur ngauap ieu aya nu edan. Kitunya muka kamar mandi jalek aya abia astagfirullah. Anu edan istighfar. Masya Allah. Anu edan berwasen. Pasti kali mun abia nanaon teh mun cicingna di cepet deket kamar mandi kan ujung mam teh ya kitunya aya teras. Eta pasti kali berwasen astagfirullah. Cek lu edan. Abi kieu teh. Edan sia ngomong istighfar. Wah edan, wah waras gak punya eta mah. Eta nu edan teh sering di dinya bae rumuni, memang edan eta mah. Teka hati teh edan istighfar. Tinggal dan model naon zaman ayeuna meureun. Berwasen istighfar. Kamar mandi diperhatikan bae nya kamar mandinya. Calana dibuka katingalina kieu disampaikan dinu nanti nu patona teh ditutupkeun bae nya. Eta nu edan mandi lain calanana atuh ngaran mandi mah nya. Dibuka heula. Halu keluar apa mah naon buukna acak-acakan hideung mun sigala bau dia teh mun edan teh baju sararuwe kudu lalaki di jalan. Sina jamrongan eta. Urang edan bae eta mah. Ka kamar mandi. Mandi bener teh muka baju, muka celana. Edan. Amun kieu pakosan edan ieu di mana bae mun puter-puter bae jalan aya teh mah di mana we pipis di mana we. Karena edan ieu teh eling naon eta mah elingeun istighfar elingeun. Gitu nya Pak Allah akhirna kan buah waras eta mah juga. Gitu nya. Eta Masya Allah luar biasa. Jadi nu edan akhir zaman mah gitu. Gitunya anu kitu mah rada dipikiran mun manehna ge. Bisi bau bisi naon meureun. Ta anu ka-20 genep salin teh urang ya. Ridho dengan makanan yang kita miliki. Ulah kieu urang ningali aya nu angeun aya uyah-uyahna ieu. Urang ulah kieu nongtorogan, punten bae ibu-ibu sadayana ya abi sok rada keras biasana. Nya urang nyajeng uyah, nya maido eta teu berkah. Urang kudu seueur ridho seueur syukur. Kitunya seueur teh orang kaya, mamana seueur kadang-kadang mah aya penyakit diabetes mungkinnya. Teu meunang ieu, teu meunang itu, teu meunang naon kentang-kentangna misalkan. Lain ku teu KPCR eta mah. Makana urang mah sehat, syukur alhamdulillah jeung uyah teh masyaallah komo uyah mah didinya sunnah. Kitunya sok bebelaan baheula mah geus sok dipuraes ibu-ibu geus teu. Eta sunnah ibu-ibu masyaallah.
Kolot baheula mah canggih luar biasa kolot baheula mah nurut ka alimil ulama. Urang mah kadang-kadang nyobain mah maido bae ka kolot. Ieu teh ti mana eta lamun di gua di kitab mah masyaallah seueur perkara anu baheula dilaksanakeun teh eta sunah Nabi hampir sadayana. Allahu akbar masyaallah. Itu nya jeung adab urang ka mamun teh selain kahijieun ridho urang kan umaman urang anu aya di payunan urang ridho urang di dinya ningali ya Allah syukur alhamdulillah nya ieu ge aya sakieu-kieuna alhamdulillah halalan thayyiban nu penting mah urang sehat salat oge nikmat nu penting mah urang awak teh naon tiasa keusieun ku umameun bisa ibadah jan tugas urang mang teh lain hayang ngawareunkeun salerosna mah kangge ibadah eta paling utama itunya anu ka-27 mamun teh kedah mamun anu halal eta mah jelas gitunya. Anu ka-28 berhenti makan sebelum kenyang gitunya. Memeh wareg kudu geus eureun majeun urang ararateuh eta aing sacentong deui cenah ieu. Kadang-kadang urang maido komo kudu bacakan kieu nya aing cenah lauk beak ieu we babacakan teh kitu modelna. Itu nyai urang panglobaan pan diomongkeun urang teu kabagian pan hate anu dumel maido ya heueuh cenah padahal saeutik deui cenah eta sambil nya can asak cenah padahal mah nu keterangan di dieu naon nahnu qaumun la naqulu hatta najua wa idza akalna la nasba'u ya kami ini adalah kaum muslimin itunya saur baginda Rasul adalah kaum yang tidak makan kecuali jika lapar saja. Jadi imam nateh lamun lapar bae lain ku karena ku hoyong. Beda. Gitunya kan memang lapar dan jika kami makan kami tidak pernah sampai kenyang, teu meunang sampai ka wareg. Lamun sanggup mah mangga bae laksanakeun gitunya. Misalkan Nabi ya atuh kumaha ya biasanya sampai ka pamungkas teh sampai ka pokoknya mah sampai ka sedeng teh ya atuh teh mangga bae. Ieu mah kan sunnah. Urang sanggup laksanakeun teu sanggup atuh usahakeun gitunya. Tah ka-28 saatosna urang mam dianjurkeun gitunya menggunakan tusuk gigi gitunya agar dapat membersihkan sisa makanan yang terdapat di antara sela-sela gigi. Eta pahalana gede lamun urang jual ka tempat mie ayam tempat bakso restoran di tengah meja teh aya bambu tusuk gigi leutik teh geuningnya tah eta teh ibadah urang ge di bumi teu dahaya lamun tiasa mah dan membuang sisa makanan yang telah dikeluarkan dengan tusuk gigi urang mah kadang-kadang nyaku curug dikiteuna ge nya diluapkeun deui sesana eta teu meunang urang mah kudu nama kunaon teu meunang kudu nama lamun ningali hukum syariat mah neangan urang nyere tusuk gigi eta kan kaluarkeun teu meunang eta mah dikaluarkeun nyaah cenah sesepat deui ku urang eta teh teu meunang hukumna teu meunang saur Kanjeng Nabi saha-saha bae anu atos beres emamna maka eta buanglah sisa makanan yang dikeluarkan dengan tusuk gigi gitunya. Adapun sisa makanan yang dikeluarkan dengan lisannya maka telanlah kembali lamun urang ieu can kaluar ieu dijolokeun eta urang karasa ya anu nyeuh tapi beunang kuletah urang begitu beunang eta mah telen ulah dikaluarkeun kitu nya ditelen eta mah maka dia telah berbuat baik cenah ge maka barang siapa yang tidak melakukannya maka dia tidak berdosa kitunya untuk dosa urang misalkan tadi ge urang nyeri dikaluarkeun teh ngeun lamun hoyong keuing pahala tadi teh ya lamun urang make nyere dikaluarkeun dipiceun lamun eta urang dijolokeun encan make kukuna naon can dikieu tah aya yo cenah dicape urang dicape menang kata mah bagus cenah ge perbuatan baik kitunya saur Kanjeng Nabi tah terakhir ya jika seseorang berbuka di rumah orang lain ya adab makan orang lamun buka puasa ya dianjurkan untuk mendoakan pemilik rumah boboro juga ieu mah di rumah ngadoakeun age bingungnya tapi jarang orang buka puasa jarang di imah baturnya kadang-kadang sok di imah sorangan jadi lebih nyaman di rumah orang sok terbatas teh guapna gede sieun salah lobatin sieun salah ayeuna kan badengkel bae jadi angen hayu muriang ribu itu nya. Jadi lamun aya jalmi imam
Nah, mauna di rumah orang lain, di rumah batu sanes bumina, maka dianjurkan untuk mendoakan pemilik rumah. Tadoana teh ya. Aftara indakumus shaimun wa akala ta'amakumul abrar wa shallat alaikumul malaikat wa dzakarakumullahu fi man indahu. Alhamdulillah. Tadi orang atau salse ayeuna mah pertemuan ayeuna gitunya. Tah ieu udah orang tarikh maghrib. Tah ieu cai ibu-ibu sadayana. Kamari kopi itu diwatosan tata cara geningnya. Gitu jadi orang memang dilegut eta kitu nyelam teh sama ngarengap deui. Saur Kanjeng Nabi, sahabe anu eueut tadi teh nya maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim punten ya. Kita baca alhamdulillah. Kemudian minum lagi. Bismillah dulu ya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Tamu kedua eta, nu katilu bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sahabat anu ngelakukan perbuatan siga tadi saur Kanjeng Nabi, maka salami eta cai aya dinu awak urang kahiji bakal dihampura sagala dosa-dosana. Mamun anu haram anu ti mana bae anu bakal ngajadikeun penyakit eta teh bakal leungit penyakitna. Alhamdulillah. Jadi setiap salebut let alhamdulillah. Ai urang eta mah kahontal, bahasa urang teh mah lakonan. Teu tiasa atau minimal ti awal jeung akhir aya bismillah jeung alhamdulillah. Eta ge tos cukup. Tamu sakitu bae anu dasar bae disampaikeun yen mah tos sonten meureunnan mudah-mudahan manfaat di dunia wal akhirah. Kitunya hoyong dihampura tina segala kalulepatan. Ieu mah tadi sanes mapatahan saleresna mah ieu mah ibaratna naonnya urang sami-sami belajar gitulah abi ge sami meureunnan ja hoyong jadi ibaratna urang teh umat Kanjeng Nabi anu kira-kira engke di akhirat teh menang syafaat di baginda Rasul. Tah mudah-mudahan urang ge sami ke syafaat di baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mung sakitu bae anu kapihatur undur maqala wala tangdur maqala hidina siratal mustaqim subhanaka allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.